diri. Cu abong kena hariring lain nu kuring nya cu. Haleuang lain nu urang. Tapi hariring nu maha wening, haleuang nu maha wenang. Cek hariring alok bieu ulah waka suka seuri mun can panggih jati diri. Heuh eta cu. Di mana jati diri na manusia geus kapanggih moal gugulawat ka itu ka dieu nya Ujang. Nu matak usahakeun ikhtiar mah terus teu hasil ayeuna isukan.